Hayang ngarokok wah korek euy. Eh si Endui euy. Dui. Cik lah nginjem korek Dui. Hayang ngarokok euy. Teu boga korek Rai euy urang mah. Kan urang mah teu ngarokok Rai. Eureunnan atuh sia teh ngarokok teh. Bae tuh Dui. Duit-duit urang, rokok-rokok urang. Maneh mah loba curak carek ke urang teh. Ih, ngarokok teh ngaruksak kesehatan sia teh. Urusan nginjem korek, lompat kana kesehatan. Ih, urang mah nyaah ngabejaan ka maneh teh. Maneh ngarokok geus sabaraha lila Rai? Geus 10 tahun Dui. Ari eta harga rokok sabaraha Rai? 20.000 sabungkus Dui. Tah, ayeuna kalikeun ku maneh. Sapoe 20.000 dikali 10 tahun. Sabarahaeun sia teh? Meureun kabeuli imah mah tah. Ari maneh henteu ngarokok ti iraha Dui? Urang mah Rai, ti bubudak encan pernah ngarokok urang mah. Geus kabeuli imah acan Dui. Nah, Acan Rai euy. Ini parah nih. Bisa we sama malikeun teh sia. Ya. Tenang, tenang.